enakan mana tutut jeung keong, Bu? Keong anu keong mas ya. Nuju naraon ieu? Punten. Mangga. Nuju naraon ieu teh? Bapak Sakan. Ningal Wios? Iya, mangga. Ih, punten. Oh, mana jalannya? Oh, tiasa. Sakitnya sebelah lami, Bu? Lami sajam, Pak. Sajam itu sakit, buntunnya. Tututnya sejenis keongnya. Enakan mana tutut jeung keong, Bu? Keong anu keong mas, ya? Enakan tutut. Nah, ayo bentena naon, Bu? Bentena, ayo keong ma'arageng. Nuhun. Itu malalit. Enak kanu ageung atuh. Enak kanu ali tutut mah. Oh. Kiringan mun tuang ge hong ageung wae nanaon teh. Arah wareg bun ageung mah. Di kota mah kedah mesernya. Oh, mana? Oh, iya mah di Bandung. Yang tutut. Berarti saya teh mah liburan tuh ka dieu na. Benten pasakan di kota tuh. Sang di kampung. Bentena naon, Bu? Benten samarana. Eng gulali nawe mah. Laun. Orang majahit ge ieu teh. Mun amis teuing gue teh. Takarana kumaha teh, Bu? Takarana kumaha? Apa ieu nawe masa rawasna? Mun kira-kira kedah-kedah tutut mah kedahna seueur gula, kedah nyer panan. Supados naon? Tapi mun gula bodas tiasa teu. Sano pada yang ngomong gulang. Mangga, mangga. Tuh. Gulain lagi. Masukin lagi. Duh ya tuh 10 ganu, Bu. Atos. Nuju naon? Nuju yang tali kanu bini. Oh, dina awi. Nuhun. Kalau kuat gitu, Bu. Nalina kalau kuat. Iya. Oh.